pada boga milik we, meuli rada ngeunah saeutik mah. Aing ieu mah getek kana tikoro euy. Ah, moal atuh. Alah, ieu euy mamangna euy. Anjir. Dulu itu eta nu mawa motor. Anjir, sakitu sisi itu aing mah uyuhan. Oh, sia, gebrus, gebrus, goblok. Gebrus, anjing. Tarik-tarik teuing. Ka dieu, ka dieu ieu, ka dieu uang heuyakeun euy. Anjing, goblok. Oron goblok. Goblok oron sia. Oron kaen ku aing sia turun. Sok ku aing deuleukeun. Kang hampura Kang, duh, teu katempo. Hampura-hampura kaen sia beban. Sia teh da nyaho pan jalan leutik ieu. Mun paciweuh pisan mawa motor teh sia tarik-tarik teuing kaen. Dia letak banget aing mun curumut kieu. Goblok sugan sia teh. Ih, lain kitu Kang. Dina ereking mah kudu tarik mawana, lamun teu tarik mah moal ngeunaheun. Sia nu ngeunaheun kehed, aing nu teu ngeunah mah deuleu beungeut aing curumut kieu baba. Dipermasalahkeun ayeuna mah.